أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ibu udah ramang, Bu? Oh gitu, sing ingat ramang siapa kilah. Alhamdulillah hari ini, sore ini dengan izin Allah kita dipertemukan dalam keadaan sehat walafiat di Madrasah Masjid Baitur Rahman. Mudah-mudahan segala apa yang kita langkahkan, kita laksanakan, dicatat sebagai amalan sholihan mutakabbalan. Sore ini ibu dan bapak yang menyimak dimanapun berada, insyaallah kita akan membahas surah Al-Asr. Al-Asr, surah favorit kita. Kenapa favorit? Karena pendek, pasti terhafal dan hese hilap. Terhafal dan hese hilap ya. Jadi ada surah di Al-Quran yang 3 ayat. Surah mana ibu? 3 ayat. Surah paling pendek 3 ayat. Kayaknya surah Al-Asr, kedua Al-Kautsar, katilu An-Nasr. Tiluanana eta surah 3 ayat. Jadi paling minim surah anu paling pendek nyata surah yang terdiri dari 3 ayat, dari 3 ayat. Al-Asr, An-Nasr sareng Al-Kautsar. Ya kapungkur sok dibaca di SD, Bu. Jadi upami tos bade mulai pelajaran abdi masuk maca Al-Asr di sekolahan teh. Baca Al-Asr. Duga tah ibu kapungkur pas nuju SD maca surat naon? Surat naon, Bu? Al-Baqarah. Panjang teuing atuh eta mah. Al-Ikhlas, Al-Fatihah namanya, Bu. Aduh ku guru agama baca Al-Asr. Karena memang isinya menerangkan bagaimana menjadi manusia yang tidak akan pernah merugi. Kita baca tafsirnya nanti, dan kita sekarang baca dulu Al-Quran surah Al-Asr. Kurang baca surah Al-Asr sasarangan 1, 2, 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Pendek. Wal usri, demi masa, demi waktu. Innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia benar-benar ada dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh,
wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri, yang dan saling menasehati dalam kebenaran dan saling menasehati dalam kesabaran. Yaitu surah Al-Asr, termasuk golongan surah Makkiyah. Kan surah teh terbagi dua, ada Makkiyah, ada Madaniyah. Harus Makkiyah, non harus Makkiyah. Surah yang diturunkan karena segitu. Makkiyah, surah yang diturunkan sebelum hijrah, bukan di Mekah hukum, di sebelum hijrah. Bade di Mekah, bade di mana oke, nu penting sebelum hijrah. Yang disebut surah Makkiyah teh surah yang diturunkan sebelum hijrah. Ayat surah Madaniyah berarti sebaliknya, surah yang diturunkan setelah hijrah. Kan kabungkur orang surat Makkiyah, surat yang diturunkan di Mekah, Madaniyah di Madinah. Kumaha lamun turuna di tempat nu lain, pas Nabi nuju perang di Khaybar, perang surat apa sebutna surah Khaybaroh, entah gitu kan. Terus Nabi di Arafah, surah Arafah, entah kan. Jadi surah Makkiyah mas sebelum hijrah, Madaniyah setelah hijrah. Bahkan ayat surah Madaniyah tapi turun di Mekah, surah An-Nasr. Surahnya Madaniyah tapi turunnya di Mekah, surah An-Nasr turunnya di Mekah, padahal Madaniyah setelah Nabi hijrah. Itu yang dimaksud dengan Makkiyah dan Madaniyah. Jadi Al-Asr termasuk surah Makkiyah sebelum hijrah Rasul ke Madinah. Qala Syafi'i rahimahullahu, Imam As-Syafi'i rahimahullah pernah berkata, "Lau tadabbaruna suhadihi surah lawasa'athum." Kalaulah manusia memikirkan, merenungkan surah ini, kalaulah manusia memikirkan, merenungkan surah ini, maka pastilah dapat mencukupi, memperkaya mereka. Jadi sudah cukup ku surah Al-Asr ieu, cukup dengan surah Al-Asr ini, manusia akan menjadi orang yang kaya raya, akan jadi orang yang tercukupi segala kebutuhannya. Kalau dibaca jeung dipahami pasti. Jadi senalawan cukup ku surat ieu pasti beres urusan hirupna. Gitu, ku cukup ku surah Al-Asr. Karena mencakup seluruh isi inti-inti kehidupan manusia. Jadi surat teh pendek, deet tapi ngepret gitu Bu. Pondok tapi nyogok. Disebut nanti Jawamiul Kalim, pendek suratnya teh tapi muatanna luar biasa. Ngan masalahna ngartos teu kuna menjamin maca surah ieu teh tercukupi segala keinginannya, segala kebutuhannya. Nah, cuman masalahna seueur jalmi teu paham anu dibaca. Matak diawali ku kalimat wal asri. Nah, demi waktu. Jadi nganggo kalimat sumpah demi. Anu namina sumpah teh berarti perkara nu penting, Bu. Jeung Allah mah lamun sumpah ngagunakeun makhluk. Lamun urang teu kenging ngangge makhluk tapi harus menggunakan lafaz Allah. Jadi kalau kita demi Allah cukup titik. Entong ditambahan deui. Demi Allah teh tos puncak sumpah. Sawar Nabi, man halafa bi ghairillah, siapa yang bersumpah dengan selain nama Allah faqad kafara, maka sungguh dia telah kufur, au syaraka, atau dia telah berbuat syirik. Jadi ibu entong demi indung saya entong, demi bapak saya
tidak boleh. Jadi tidak boleh kita bersumpah dengan nama selain Allah, nggak boleh ibu. Nah, kalau Allah bersumpah dengan makhluknya, walaili demi malam, wasyamsi demi matahari, wal asri demi waktu, wal fajri demi fajar. Karena Allah itu kalau bersumpah dengan makhluknya ingin nunjukkan ke orang, perhatikan tah nuku kami dijadikan sumpah eta. Perhatikan media yang kami jadikan sumpah itu. Wal asri, perhatikan tah waktu, perhatikan tah kalau teh, perhatikan. Saking pentingnya waktu, perhatikan. Jadi asar teh jadi ayat 3 pengertian bu, kahiji waktu sore, nu kadua salat asar, nu katilu waktu secara umum. Jadi disebut asar, tak ayat salat asar gini. Jadi al asri ada 3 pengertian, kahiji waktu sore disebut asar, gitunya. Salat asar disebut asar. Karena kita disuruh memperhatikan sholat wa Allah, terutama sholat asar. Di Quran surat Al-Baqarah, hafidhu ala sholawati wa sholatil wusta. Jagalah oleh kalian sholat, terutama sholat wusta, sholat asar. Sholat asar mah kadang-kadang sok dilalaikan. Margi naon, sholat asar mah waktuna capek, waktuna sibuk di jalan. Kata Allah, perhatikan sholat asar. Sholat asar lebih diperhatikan. Jadi ada 2 sholat yang harus diperhatikan dengan perhatian yang penuh. Kayak sholat subuh, kedua sholat asar. Tetapi nu dimaksud asri di dia kudu dipilih ku para ulamanya eta semua waktu wal asri. Tak diterjemahkan lagi demi masa nu mana? Semua waktu, sejak malam, pagi, malam lagi disebutna al-asr. Perhatikan waktu. Tadi makalah dijelaskan al-asri adalah az-zaman, waktu alladhi yaqau fihi harakatu bani adam min khairin aw syarrin. Waktu yang terjadi padanya aktivitas manusia baik berupa amal kebaikan atau kejelekan. Jadi disebut al-asr teh waktu anu ayeuna ku urang keur dicicingan. Ya sejak bangun tidur ibu sampai tidur lagi tah eta al-asr milik kita. Diisina ku naon? Tiasa diisi ku kebaikan. Tiasa diisi ku kagorengan. Diisi dengan kebaikan atau diisi dengan keburukan, al-asr gitu. Ditambah kalimat selanjutnya, innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia ada dalam kerugian. Kayak ngangge inna teh hartosna sesungguhnya, disebut teh harfu taukid, huruf untuk menegaskan, menguatkan. Tambahan la oge untuk menegaskan sami. Jadi inna sesungguhnya, la fi la nanti sesungguhnya. Ya lamun diterjemahkan sesungguhnya manusia benar-benar ada dalam kerugian, sesungguhnya. Bahasana diluruskan, sesungguhnya manusia benar-benar ada dalam kerugian. Double. Karena demikian kusumpah demi waktu. Sesungguhnya manusia benar-benar ada dalam kerugian. Jadi Allah teker ngobrol jeung urang teh cenah. Ih, perhatikan ya. Saya serius. Perhatikan. Jangan main-main dengan waktu. Perhatikan. Saya tegaskan. Banyak manusia yang rugi gara-gara gagal memanfaatkan waktu. Perhatikan. Ya cek Allah teh, perhatikan. Ingin menegaskan bu, siga ibu nyarios ka caroge, bapak tadi aya tabrakan, coba bapak teh bohong, sungguh pak, sungguh. Mulai bapak teh percaya, tabrakan di mana, sungguh bener sungguh. Nah juga gitu deh, serius pak, aya tabrakan tadinya tadi payun di jalan Mong, sungguh.
Mulai karena ibu pakai sumpah, demi Allah Pak, sungguh bener tadi anu tabrakan, ngayakinkeun ka bapak supaya percaya informasi anu disampaikan ku ibu. Ieu siga Allah demi waktu. Sungguh manusia benar-benar ada dalam kerugian, benar rugi. Sana rugi al-insan, sadayana manusia. Bade abdi, bade ibu, nunamina manusia mengalami kerugian semuanya. Abi rugi, ibu rugi. Pasti bakal rugi. Sadayana bakal rugi. Itu Bu. Biasanya orang Arab Bu lamun menyebutkan husrin, rugi nanti dina urusan dagang. Rugi. Jadi pas lamun orang Arab nyebut nuju husrun, nuju rugi. Rugi naon? Rugi dalam urusan dagang. Ieu mah rugi diucapkeun kerjami sadayana. Sungguh manusia ada dalam kerugian, rugi. Ya tomboro untung kalakah buntung. Tong boro balik modal kalakah seep jeung modal ta eta teh husrin. Lamun ibu dagang teu aya batian eta teh husrin. Lamun ibu dagang seep jeung modal-modalna eta rugi pisan, husrin pisan. Jadi orang Arab nyebutkeun husrin teh kangge nu dagang. Aya digunakeun keur sadayana jami, yen sadayana jami pasti rugi. Ibu rugi, abi rugi. Tinggal di handapna. Yang dimaksud dengan husrul rugi itu adalah kekurangan wadihabu rasil mal, kekurangan dan hilang habis dengan modal-modalna. Habis modalna ya bukannya untung. Innal insana lafi khusrin. Bu, hati-hati itu bentukna teh beritanya. Itu berita. Sungguh manusia benar-benar ada dalam kerugian. Bentuknya teh berita khobariyah, tapi isi nate ancaman gitu. Ancaman kasar ke urang, awas dirinya ye, dirinya tong jadi jami anu rugi. Cek kalau teh saya serius ya, saya serius. Didinya tong jadi jami anu rugi, saya serius. Ancaman gitu. Ngan bentukna teh berita itu. Nya siga ibu kaputra jang genteng bocor. Eta berita sanes. Berita kan jang genteng bocor. Tapi isina naon? Maksud ibu kaputra ibu naon? Pangalereskeun gitu. Kan bahasa ibu teh jang itu genteng bocor. Sakitu we. Budak teh jojo angkat we. Kaluhur genteng naik. Nya lamun budakna bodoh mah jang genteng bocor. Oh, nya. Terus cicing kali. Tapi kadang-kadang berita tapi bermakna merintah. Berita bermakna ngalarang. Siga kieu nu beurana melarang. Sesungguhnya Allah telah mengharamkan bangkai babi, terus nanti darah dan yang disembelih untuk selain Allah. Maksudnya naon? Jauhi oleh kalian hal itu. Berita bentuk nama, tapi bermakna larangan. Sehingga iya itu berita, tapi bermakna ancaman. Sesungguhnya manusia benar-benar ada dalam kerugian. Maksudnya naon? Ibu jeung putra ibu entong ngalaman rugi. Bahaya lamun rugi. Jeung lamun rugi di dunia mah gampang, Bu. Dagang rugi, itu cobaan dia rugi mah. Cobaan dia dagang enjing, ayeuna rugi dagang cilok, cobaan enjing dagang cireng. Dagang cireng rugi keneh wae, cobaan dagang cimol. Cimol rugi keneh wae, cobaan dagang cilor. Terusnya cobaan. Ya. Terus dicobaan karek nemukeun titik oh ieu geuningan. Nya dagang nu urang mun ieu tah nu payu teh ieu dicobaan. Nu ieu mah sadayana rugi pas nyobaan dan ieu rugi tah leung rugina di dunia mah Bu tiasa dikumaha dicobaan terus pas rugi teh bisa diperbaiki kerugiannya.
Ya, ini masalahnya di Al-Quran rugi di dia teh bukan rugi di dunia hungkul, tapi rugi sampai ke akhirat. Ibu, tadi na Al-Quran surah Al-Jumar ayat 15 tinggal. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yaumal qiyamah ala dzalika huwal khusran. Katakanlah oleh Muhammad, sungguh orang-orang yang merugi adalah orang-orang yang merugikan dirinya sendiri dan merugikan keluarganya pada hari kiamat. Ingatlah, itulah kerugian yang sangat nyata. Di surah Al-Quran nurugi teh naon? Nu ngarwikeun rina sorangan, ngarwikeun keluargana pada hari kiamat, maksudna sadayana masuk neraka. Ini semuanya masuk neraka. Jadi teteh jaminul seperebet neraka, termasuk orang-orang yang husronan mubinan, mengalami kerugian yang nyata. Nya bisa jadi di dunia teh beunghar, bisa jadi di dunia teh pejabat, tapi pas di akhirat ka neraka, tah eta neurugi sanyana mabu. Ya nurugi kacamata agama, naon nurugi kacamata agama? Anu masuk ka neraka, anu lebet ka neraka eta nurugi. Gitu. Jadi nurugi mah anu ka neraka kitu we. Simple. Dan di Quran surah Ali Imran, faman juziya anin nar, siapa yang dibebaskan dari neraka, wa udkhilal jannah, dan dimasukkan ke dalam surga, faqad faz, dialah orang yang beruntung, orang yang berhasil. Jadi ibu lamun hayang sukses cek Allah, kudu bebas dina neraka kitu, simple. Malebet ka surga. Bade di duniana jadi jalmi nu beunghar, bae di duniana jadi jalmi anu sangsara, anu pas-pasan, tapi nu penting di akhirat ka surga, tah eta jalmi anu berhasil cek Allah teh sukses. Jadi Allah mah teu ningali bab harta sukses teh Bu, henteu sedikit pun Allah tidak ngabahas harta, teu aya. Teu aya Al-Qur'an anu miwaran urang sukses ku harta, teu aya. Ngan urang kacamata urang ningali batur jadi pejabat cek eta mah sukses euy boga budak teh jadi pejabat, jadi DPR. Ngali jadi bos cek eta mah sukses euy. Nya jadi bos budak teh, padahal suksesnya bukan itu cek Al-Quran. Tingali nu beunghar-beunghar di kisah Al-Quran itu kebanyakan lawanna para nabi. Firaun beunghar, Qarun badeunghar, nabina sederhana, bahkan ada yang miskin nabinya. Cuma Nabi Sulaiman dan Nabi Daud ditakdirkan beunghar teh Bu. Jeung Nabi Ayub, oge beunghar, terus Allah uji dengan sakit. Ya semua nabi diuji dengan kekurangan. Tapi nu sukses bukan itu, tapi cek Allah bukan kurang atau bukan banyak harta, tapi naon? Nu sukses adalah yang terbebas dari neraka. Itu tugas ibu mah simpel, tugas ibu mah Bu. Cek Al-Quran tugas ibu, tugas bapak, ku anfusakum wa ahlikum naro, jaga diri anjeun, jaga keluarga anjeun sangkan teu abus ka neraka. Jaga diri kamu dan keluarga kamu jangan sampai masuk neraka. Jangan sampai. Neraka itu siksaan yang pedih, siksaan yang besar, siksaan yang menghinakan. Tong sampai lebet ka neraka, tahan ibu. Ya percuma seueur artos, tapi ka neraka mah percuma. Percuma jadi presiden ka neraka mah percuma. Tak tugas urang mah cing sok tas sakolakeun nu leres. Ka masjid, cenah ka madrasah, cenah ngafalkeun Quran, cenah faham agama. Nah, supaya naon? Supaya tebih kana jalan pinaraka. Tebih cing tarebih. Mangkane ngedik putra mah hese Bu. Hese. Karaos ku abdi geus gaduh putra mah hese, ngedik putra teh geuning. Nya baheula ceuk geuningan, baheula abdi baong. Pun biang lieureun. Cek pun biang teh, maneh mah bawa wae ka pasantrenkeun sia.
Abdi teh ka pasantrenkeun ku pun beang teh gara-gara bau nya ayeuna karas ku abdi pantesan esek geuning urang ge geuning boga budak mah nya leuheung abdi bau kapungkur gelut wae ka pasantrenkeun nya akhirna sadar ayeuna jadi ustad kitu ka dieu ngaul nya duka ge budak urang kan ayeuna aya duka pasantrenkeun kalau di pasantren jadi bertambah beragajul da pasantrenna siga pasantren zaman kapungkur kan kapungkur mah pasantren bener-bener pasantren bukan kapungkur mah murni nu diajarkeun teh pajan teh pasantren zaman abdi kan kapungkur 32 pelajaran teh pasantren nya hadis teh bulughul maram subulus salam bukhari arba'in ditanar teh Bu can tafsir teh tafsir ahkam tafsir am tafsir teh aya hadisna usulul hadis at-taisir kapungkur ayeuna mah tinggal Bu pelajaran ayeuna Quran hadis dihijikeun jadi pelajaran itu dipendek jadi seimbang umumna agamana jadi seimbang umumna teka ala agamana teka ala jadi setengah-setengah kapungkur mah zaman abdi 70% agama, 30% umum ayeuna mah. Bahkan kadang-kadang umum nu menguasai. Nya, mudag UN teh geuning mudag UN. Mudag silabus, kurikulum, RPP si guru teh terikat ku eta teh aturan pemerintah. Atau zaman ayeuna nya. Jadi kadinya teh basa teh nya, Bu. Geningan tugas orang teh berat ngajaga diri orang jeung keluarga orang kana neraka. Lamun teu urang disebut jalmi anu rugi. Rugi. Sanes rugi unggul Bu. Rugi. Ibu hoyong rugi? Ima di akhirat. Ngan rugina teh aya anu total, aya anu parsial bahasana teh. Aya anu rugi bener-bener rugi, aya anu parsial sebagian. Orang kafir mah rugi di akhirat, rugi total. Teu aya kesempatan ka surga sedikit pun orang kafir mah. Teu aya. Sanajan orang kafir di duniana nya berehan, di duniana bageut ka tatangga, orang kafir ya. Di akhirat mah angger mereka rugina rugi total. Tapi orang nu iman rugi itu sebagian sajahat-jahatna orang iman anggar aya harapan lebet ka surga, tapi kudu nyimpang heula di neraka. Eta hungkul, tapi rugi teh rugi. Jadi lamun orang iman mah rugi nanti naon? Nukuna ka surga langsung, nyimpang heula kana neraka. Rugi nu kadua, nukuna surgana level tinggi jadi level rendah. Kuna firdaus jadi surga nu paling handap lagi rugi Ibu. Ye rugi teh seueur tingkatana, rugi pisahan orang kafir, rugi sebagian orang iman anu nyimpang heula ka neraka, rugi orang iman anu ka surga naon? Kuna firdaus ieu ka surga paling handap. Eta ge rugi kade Bu. Coba rugina ada leuheung langsung ka surga. Mata cek Allah innal insana lafi usri. Sumberna naon? Gara-gara salah ngamanfaatkeun modal. Modalna teh sami Ibu, modal teh kan urang lamun dagang kudu gaduh modal. Modal utama naon? Modal utama naon? Modal utama teh waktu. Percuma urang gaduh artos teh gaduh waktu sok. Nya artos aya waktu teu aya kumaha? Anggar we gagal dagangna. Nya barang seueur tapi teu gaduh waktu keur ngajualanna. Anggar we rugi. Mata waktu teh modal cek Allah. Aku kamu kasih modal waktu sehari 24 jam. Eta teh al-asr. Supaya kamu tidak husrin tah modalna. Saur para ulama, sungguh waktu umur itu karasil mali tajir, sebagaikan modal bagi pedagang.
Fayan bagi an yatjuru fi ma yarbau fihi, maka hendaklah ia berdagang sesuatu yang sekiranya ia akan mendapatkan laba yang besar. Sok cenah pasian modal ieu, tapi omat ku modal ieu teh anjeun kudu kengeng bati anu ageng. Tong ngalah bati anu saeutik nu badag sakalian cek Allah teh kitu cenah. Jadi cenah waktu bagaikan modal. Maka barang siapa yang bisa memanfaatkan mengisi waktu dengan amalnya yang baik, maka sungguh ia akan beruntung dan selamat. Dan siapa yang menghabiskan modalnya, maka ia tidak akan beruntung dan dia akan benar-benar rugi. Ibu kasih waktu sekolah sami 24 jam. Nu ieu mah diangge baca Quran pada subuhnya, gugah jam 3, salat tahajud, terus salat subuh, terus baca Quran sampai syuruk, salat syuruk, terus salat syuruk, salat duha, terus salat duha, zuhur, terus zuhur, asar ka pangaosan, maghrib ngaos deui. Tah eta anu ngisi waktu ku amal soleh. Henteu rugi eta mah. Henteu rugi karena diisi. Tapi aya jami sami waktu nama subuh katingal teh bobo kene. Gugah jam 7 teh subuh dijama jeung salat duha. Kadang-kadang lain sesuatu salat subuh kaberangan subrang. Duhur keberangan oke karepotan di jalan keneh duhur teh. Asar di jalan keneh wae. Teu aya waktu diisi keur amal soleh. Dipikeran teh dunya we jeung dunia. Dunia deui tah nu kitu nu rugi teh. Dina pikiran teh dunia harta, duit tah eta nu rugi. Bu. Jadi orang kan jarang memikirkan merencanakan akhirat ketika mengawali hari kita. Abu Bakar mah bu, ku Nabi terus dijamin masuk surga. Bahkan saur Nabi lamun ditimbang sadayana amal seluruh penduduk bumi tidak akan pernah menyamai amalnya Abu Bakar As-Siddiq. Moal pernah. Lamun dikumpul-kumpul sadayana penduduk bumi dihijikeun amal solehna ieu. Moal pernah dugi karena amal Abu Bakar As-Siddiq moal pernah. Sakitu terus dijamin masuk surga. Enjing kene teh Bu, Abu Bakar terus ngarencanakeun sehari bade maca Quran sabaraha ayat terus direncanakeun. Kedua bade infak ka mana hari ini. Terus puguhnya tahajud, baca Quran berjamaah. Bahkan kata Umar bin Khattab, tiap kali naros Nabi, siapa yang sudah berinfak? Saya, Abu Bakar teh. Siapa yang sudah sholat mayit? Saya. Siapa yang sudah menengok orang sakit? Saya. Abu Bakar selalu saya. Selalu sudah gitu Bu. Setiap amal soleh ditagih Nabi selalu sudah. Karena tiap hari ditargetnya, direncanakan kudu naon. Sangkilang Abu Bakar teh terus dijamin masuk surga. Bahkan kata Umar teh, aku akan mengalahkan Abu Bakar. Bagaimana caranya? Kata Umar, aku akan berinfak dengan setengah harta milik saya. Jadi lamun harta nasa miliar diinfakkan 500 juta. Siapa yang berinfak? Saya. Berapa Umar? Setengah harta saya, 500 juta. Cek Abu Bakar teh, Abi Rasulullah, sakumaha Abu Bakar? Sadayana. Abu Bakar mah gitu. Anjeun ke kumaha? Kumaha engke we sok sadayana teh mangga disangakeun ke Allah. Sampai kayak gitu Abu Bakar. Kenapa? Karena tadi alim khusrin, alim rugi. Tapi pikir-pikir mah capek atuh Bu. Ditumpuk-tumpuk si duit teh. Tiba-tiba maut, reuas ta pas maut teh. Reuas Bu pas maut teh. Sabar kali abi nyaritakeun Bu, aya rerencangan. Bumina beres, bumina berengsek. Bumi nemberengsek, balong nemberengsek, malihan abdi diulem sarifana itu orang mancing berjamaah mancing di lemurna teh, di bumina teh mancing. Putrana ari keneh motor enggal. Sabar bingung tidinya maut. Padahal anom keneh.
Pas pikir-pikir tuh benernya sieun geuningan geus sedek maot mah urang teh. Duit teh dibawa, imah teh dibawa nu karek jadi teh. Husrin tabu lamun teu dimanfaatkeun keur Allah mah husrin. Ataksna ieu waktu ieu. Nya beda nu diangge baca Quran jeung nu diangge nonton Ikatan Cinta beda. Nu keur diangge maca Quran jeung nu diangge nonton layangan putus beda, Bu. Tah kasar ibu tah ayeuna. Nonton Sikinan teh. Beda kualitas teh, Bu. Modalna mah sami, ngan ieu mah diangge maca buku, maca Quran, ieu mah diangge nonton film beda. Nu diangge ka masjid, belajar ngaji di masjid jeung nonton Persib beda, Pak. Kamari kan aya rerencangan ngajar. Cek rerencangan teh kakaraeun sana ngaji aya Persib tapi jalan Bapak-bapak. Ya, jihad yang terbesar bagi Bapak-bapak adalah tetap mengaji walaupun Persib main. Geus Pak, maraos teh Bapak-bapak teh. Ya, tahsin. Padahal Persib main hebat teh. Geus ditonton teh eleh Persibna geura. Masih baik deh ngaji, geus geuning ngaji lah eleh Persibna oge. Gitu cenah Pak. Betar cenah lamun dinten lamun waktos tiasa nyarios kalau hari bisa ngomong kan lamun saur dol sumbang mah kalau bulan bisa ngomong kalau saur Hasan Al-Bisri mah kalau hari bisa ngomong bakal ngomong kieu ka abdi teh cenah Bu ka ibu bakal nyarios kieu. Ya ibna Adam anna khalqun jadid. Wahai anak Adam, anna khalqun jadid. Aku adalah makhluk yang baru. Tiap hari, tiap waktu, tiap detik, tiap jam adalah hari yang baru. Wa ala amalika syahid. Aku menyaksikan amal kamu. Aku nyaksikan. Sejak bangun tidur sampai tidur lagi aku nyaksikan cek hari teh. Fatazawwad minni bi amalin sholih, berbekalah dariku dengan amal soleh. Fa inni la'udu ila yaumil qiyamah, karena sungguh aku tidak akan pernah kembali sampai hari kiamat. Moal widei. Lamun dibangkikeun nu jero alam kubur hoyong naon ka dunia? Hoyong amal soleh. Sok ku ibu percanten mah. Nu di kuburan ene garugahkeun, garugah. Nu di kuburan geus marawat gugahkeun ku ibu. Aina ka makam geuwat teruskeun hoyong naon anjeun hoyong naon pasti ngawalna hoyong naon hoyong amal soleh hoyong ka masjid hoyong ngaos hoyong sodako ngantos teu tiasa terus marawat. Jadi alam kubur geus gugoakan Bu terus pating jarawok hoyong keluar ti alam kubur teh naon hoyong amal soleh, hoyong sodako, geus teu tiasa. Malihan geuning di neraka oge sami kitu di Al-Qur'an surah Fatir ayat 37. Nya dina ayat Fatir wa hum yastarihun, mereka berteriak. Ajarawok ta Bu mereka teh. Pas berteriak naon teriakanna? Rabbana akhrijna, ya Allah keluarkan kami dari neraka, ya Allah keluarkan. Na'mal solihan ghairalladzi kunna na'mal, kami ingin beramal soleh bukan amal soleh yang dulu aku lakukan. Jadi neraka teh ngajarok ya Allah wihkeun ka dunia sapoe we teu tiasa poe sajam we hoyong naon cenah anjeun sajam teh hoyong beramal soleh hoyong ka masjid hoyong baca Quran hoyong infak. Tapi cek Allah naon jawabanna dina lanjutan ayatna. Cek Allah ngajawab awalam nu'ammirkum. Cek Allah teh kitu kalau teh disindiran. Bukankah kami telah memanjangkan umur kalian? Kan baheula didinya di dunia kami dipanjangkeun umurna. Anu 50 tahun, anu 60 tahun, anu 70 tahun. Nanti cukup baheula amal soleh. Arek ngomong ayeuna cek Allah teh baheula teh panjang umur awalam nu'ammirkum ya waja'akumun nadir jaba datang pemberi peringatan ke dirinya aya nabina aya Qur'anna aya ustadna
Nah didinya teu sadar-sadar baheula cek Allah teh. Ai maneh ka mana wae kamari. Batur ka masjid ieu cicing di ieu mah. Batur baca Quran ngaji ieu kalaka dina HP terus. Awalam nu'amirkum cek Allah. Bukan kami telah memanjangkan umur kalian? Bukan kata Allah namun kata Allah. Cek Allah naon cing. Zuku cek Allah teh. Rasakeun sia ayeuna mah. Rasakan sekarang, rasakan cek Allah teh. Rasakan. Ya, maka tidak ada bagi orang-orang yang zalim min nasir, seorang penolong seorang pun. Moal aya penolong seorang oge ke didinya mah. Nama rasakeun cek Allah teh. Gara-gara naon? Salah ngamanfaatkeun waktu. Jadi husrin di neraka. Allah nyaros kitu teh Bu. Bisi nu ngomongkeun teh urang tong sampai waspada. Kalau teh aya jalmi nu ngomong kieu di neraka ieu gitu. Hoyong diwihkeun ka dunia, hoyong amal soleh, tapi ku Allah dijawab, nah baheula kan dipanjangkeun umurna. Cek Allah teh naon? Tong sampai ieu teh anjeun nu rugi sakieu teh. Kitu cenah Bu, hati-hati. Matana seorang Nabi di hadis Tirmidzi, la tajalu qadama abdin, kedua kaki seorang hamba tidak akan bergeser pada hari kiamat hatta yus'ala an umurihi, sampai Allah tanyakan tentang umurnya. Ini pertama kali kalau taros ke di akhirat di padang mahsyar cek Allah naon? Ibu bapak umur diangge naon? Umurmu engkau habiskan untuk apa? Sok jawab. Sejak ibu jeung bapak balik sampai maut diangge naon wae, ditataan hiji umur teh Pak. Diangge anu tercatat la yughadiru shaghirata wala kabirah. Tidak ada yang tersisa, yang kecil, yang besar pasti kacatet diangge naon wae. Diangge main catur mah bapak-bapak kacatet, nu angge gapleh kacatet, ibu-ibu nu diangge ngagibah, ngagosip kacatet. Kacatet sadayana Bu. Cek Allah teh diangge naon hayatika, hidupmu, wa baqaika, tinggalmu di dunia diangge naon wae. Makanya umur teh pendek Bu, tapi pertanggungjawaban panjang. Umur mah pendek. Bapak 30 tahun berarti tinggal seberapa tahun deui bapak bakal mayunan Allah, ibu ge sami. Ya lamun ukuran waktu ngancek Nabi usia umat Nabi Muhammad sekitar 60 sampai 70 tahun. Akmar umati ma baina sitin nasabin cawar Nabi. Umur umatku rata-rata 60 sampai 70. Aya nu leuwih aya, tapi sakedik nu ngalangkungan 70 mah. Ngan sebagian orang ngan sakedik. Ya sedikit orang yang lebih daripada 70. Ya lamun bapak ibu terus 60, terus 50, terus 70 bahkan enjing pageto digeluan ku malaikat Israil. Aya teh nu ngora keneh aman, sami atuh kita aman. Da maut mah sanes nomor urut tapi nomor cabut. Kumaha Allah we ngan lamun itu kan waktos kuota ibu sakadik deui kitu. Hitungan waktu umur mah kan aya nu ngora keneh maot, tapi ibu hati-hati, bapak-bapak lebih berpeluang untuk meninggal. Kan aya penyawat sepuh teh nya Bu, nyari awak wae, nyari sampean wae, emang terus dikurangi jatah kenikmatan hidupna. Kan cek surat Yasin oge, faman nu'amirhu nunakisu fil khalqi, selalu dipanjangkeun umur ku kami dikembalikeun karena ciptaan awal semakin melemah. Mutadina kuat mapah mulai si nyabu situ uur teh segala karaos, cangkeng, dan bapak-bapak ngerasa ada saraf kejepit. Emang kual terus dikurangi nikmatna. Wow, tinggal terus mulai berkurang, coplok hiji terus ngawas gigi palsu. Rambut tinggal huis. Terus ngabodasan eta teh tanda alamatu likurbi ajalika. Perubahan kondisi biologismu adalah tanda semakin dekat ajal kamu. Piraku eta waos geus teu inget keneh ka masjid. Piraku eta rambut geus sakitu bodas hese keneh maca Quran. Tapi sakitu geus bongkok hese keneh tahajud.
sakitu geus rarempo peraku masih kena hese ibadah naon atuh dipiharep ku anjeun hayang khusrin didinya cek alot teh hayang rugi innal insana lafi khusrin kuna mah atuh geus sepuh teh semakin deukeut ka Allah ikala ka semakin jauh kalakah tua-tua keladi semakin tua semakin jadi naonna jadi edana jauh ka Allah kuna mah geus sepuh mah di masjid adan ngantosan salat sangkan husnul khotimah lamun apa we urusan akhirat da sieun Bu ya abi oge sieun ngora keneh komo ibu kuna geus patis ih sieun ya ngeri Bu lamun apal tiba-tiba geletuk kayak maut ngeri pisan teh Bu ngeri tiba-tiba di jalan tabrakan maut ngeri teh da angka cenah tobat pang sekolot tobat ngora keneh geus tabrakan kumaha siga artis anu tabrakan geuning kreuas kan jeung moal bisa diputar kembali yang balikan ieu moal bisa nya kamadege pun guru anu mungkin Ustaz Eka ngantunkeun Eka 41 tahun tapi alhamdulillah anjeunna mah husnul khotimah nyolatanna oge ribuan kana 10 ribuan nyolatan teu eureun-eureun sampai ka di makam sa Indonesia datang Ibu leuheung namun urang teh orang penting jami soleh nu nyolatan seueur ngadoakeun kumalam orang bukan orang penting amal sakedik sanu ngadoakeun tong boro batur putra sok sanu bisa sholat mayit ngurus urang pas maot saha berapa persen kan kok ditaroskeun ieu hirup anjeun dipake naon nya 60 tahun diangge kulam 20 tahun kan kolam teh dietang sehari 8 jam 8 jam dikali 60 tahun sama dengan 20 tahun diangge kolam we 20 tahun ibu teh 60 kali 20 tahun berarti sisana cuman 40 tahun teh umur urang teh 40 tahun can diangge anak-anak masa belum balik 15 tahun kata Ibnu Abbas berarti tinggal sabaraha tinggal 25 tahun usia urang teh 25 tahun ieu anu pendek walau diminta pertanyaoban diangge naon can dietang tidur dina pengajian tidur dina jumaatan can dietang nonton TV wah main WA Facebook sinetron main game naon deui Bu naon deui sok sebutkeun kebiasaan Ibu cek Nabi naon lamun apal didinya cenah min husni islamil mar'i ciri saena Islam seseorang naon ciri bagus Islam seseorang adalah ketika dia meninggalkan apa yang tidak bermanfaat tinggalkeun ayeuna mah tos teu aya waktos keur nyieun sesuatu tidak bermanfaat naon bisi rugi Bu waktu teh cek orang barat mah time is money waktu adalah uang tapi nyangan duit we keur urang mah time is amal soleh waktu teh adalah amal soleh tak rugi Bu atau kapungkur terus abdi teh bungemut teh nuju anom kene teh diangge kitu we main krambol main PS main ben-benan kapungkur karaos pas emut-emut kumaha lamun urang maot keur kieu cenah di sanalah ada pabalik pikir wah mikir urang teh kieu deui wae jadi nama dihabiskeun teh maca buku ngetik makalah ngaos gitu we suan we maot oge keur kieu beureun keur amal soleh murojaah hafalan ya padahal ini teh godaana berat bagi orang-orang yang memiliki waktu nu kayak gitu teruskeun umur kamu dipakai apa kedua ilmu kamu diamalkeun tidak nu katilu harta kamu dari mana dan kemana engkau infakkan yang keempat tubuh kamu untuk apa engkau rapuhkan jadi lamun harta mah di mana ka mana terus lagi dua harta mah lebih berat lamun ilmu diamalkeun teu lamun awak badan urang ditanyakeun teh tah sampai di dinya ompong diangge naon tah waos sampai di dinya mata burep diangge naon tah soca maca Quran atau maca Quran sampai-sampean teu tiasa mapah diangge ka mana oh taroskeun teh kade semua ada pertanggungjawabannya. Teu tiasa ku urang diwalerkus
ku mulut urang di akhir teh tiasa. Tapi kedah diwaler ku amal soleh urang ayeuna mempenghirup keneh. Terus buat mah teh tiasa. Terus selanjutnya kata Nabi, iktanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkeun 5 perkara sateuacan datang 5 perkara. Nu kahiji sababaka qabla sakomika, sababaka qabla haromika. Masa muda sebelum datang masa tua. Mempengolah keneh ieu manfaatkeun keur nyiar ilmu, mahamkeun agama, nyieun amal soleh, mempengolah keneh. Nu kadua wasihatika qabla sakomika, waktu sehatmu sebelum datang waktu sakitmu. Geus sakit karek karasa. Tak cek para penyair sakit teh sehat teh adalah mahkota yang tidak bisa dilihat kecuali oleh orang yang sakit. Jadi sehatnya mahkota kan bisa ditinggali ke orang anu sakit. Nu sakit ningali nu sehat tuh menikah bita cenah Bu. Ya punten aya jami anjeunna teh pas sebelum sakit teh nyaros ka abdi kieu Bu, nyarosna teh Pak Ustaz Rifan ke lamun abdi wih di Singapura ieu urang jadikeun bumi teh ieu bumi abdi kayaknya oyong aya balong, oyong aya anu, oyong aya anu, oyong ieu bapayang ke Ustaz Rifan pamilarikeunnya pada malna bilih aya kenalan anu ngareskeun rumah tafid nya siap Bu cabi teh. Tiba-tiba uih di luar negeri kudu tiba-tiba di Singapura teh kena sindrom otak. Si otaknya kena dioperasi, dibelah. Padahal sehat jag-jago ringkas. Wih ke Bandung, dioperasi deui di Hasan Sadikin. Wah, seberkali dibelah sampai si tangkorakna seep. Terus teh tangkorak kan enak mah. Langsung kana otak ieu teh, Pak. Langsung kulit otak we. Nah, bolak-balik dioperasi terus. Anjeunna teh padahal selama hidup dia jarang makan pecin. Karena dokter Bu, dokter ya bayar Bu. Itu dokter bahkan, dokter spesialis. Dokter we sakit. Disumpingan ku abdinya anjeunna teh. Ibu naon kata-katana pas di rumah sakit. Doakeun ibu husnul khotimah. Doakeun ibu husnul khotimah sambil nangis teh. Ibu doakeun husnul khotimah nangis. Nu kabar kana hiji. Hoyong maut husnul khotimah. Terus ngadoa. Nu omongan kapungkur kesehat teu aya Bu. Duniana terus aya ena balongna terus diurug jadi bolong, jadi teras ena terus teu aya balong. Cuman hiji ceuk hoyong husnul khotimah. Terus teu emot kana dunia. Nah, geus sakit parah, sakit-sakitan bolak-balik rumah sakit, enengkeutna kana akhirat. Untung sakit heula dikasih kesempatan hirup. Komo langsung maot, kumaha mun langsung maot ngageletuk. Tah eta nu mahal teh waktu. Geus ayeuna nyari teh. Mun sehat resepna ngaji kata Ustaz Rifan. Mun sehat resepnya ngaji ke itu ka dieu. Geus sakit karek ngomong kitu hayang ngaji. Nya jami pas ke gering mah ngadenge ada hayangnya ke masjid pengaosan. Ada yang maca Quran di masjid hayangnya ke masjid. Geus sehat hese deui ka masjid eta mah. Ieu sadar-sadar teh keur gering we. Udah sakit mah sudah. Tak mempeng ibu sehat sok aya pangaosan di mana udah. Dan geus sakit mah ngaos deui, komo geus maot mah tong ngaos deui eta mah. Ka itu ka dieu teh udah mun ngarah husnul khotimah. Sugan mautna keur dina kayaan sae. Nya kumaha lamun maut ibu di bumi keur ngangge daster keur nonton film ikatan. Oh bahaya eta mah. Lain husnul khotimah. Nya tawasul khotimah. Terus Bu, ini sampai jam berapa ya? Sampai jam berapa? Jam melengkung ya. Bang tamatkan oleh percepatnya 5 menit ya Bu. Nabi bersabda tadi gunakanlah waktu sehatmu sebelum sakitmu, waktu kayamu sebelum waktu miskinmu, waktu luangmu sebelum waktu sibukmu, hidupmu sebelum matimu. Gunakan sebaik-baiknya. Ini lagu Raihan demi waktu ke Ibu style laguna demi masa. Saur Nabi lamun ibu teu lamang atau ibu safar
Tapi ibu terus istiqomah ngalaksanakeun kasayan, dicatat pahalana sesuai dalam keadaan sehat. Sakit teu tiasa naon, pas sehat rajin amal soleh. Walaupun pas sakit tetap pahalana ngalir. Pas sehat rajin baca Quran, pas sakit teu tiasa baca Quran, ibu pahala Quran ngalir. Tahajud rajin pas sehat, pas sakit teu tiasa tahajud, pahala tahajud ngalir ka urang sadayana. Asal istiqomah jeung dawam. Tapi lamun pas sehat tara ibadah, pas sakit oge teu dicatet pahala. Ieu hadisna. Idza madal abdu awsaf wa rabbuti wal bislu makana yang mukiman soyan. Apabila seorang hamba itu sakit atau safar, maka baginya akan dicatat seperti dia beramal dalam keadaan mukim atau dalam keadaan sehat. Nah, terakhir, innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Urang moal ngalaman rugi lamun ngajalankeun opat perkara. Kahiji, urang kudu iman ka Allah. Kadua, entong iman unggul tapi diiringi amal soleh. Katilu, kudu saling menasihati dalam kebaikan dan saling menasihati dalam kesabaran. Lamun urang ngalaksanakeun keimanan jeung amal soleh disebutna urang teh insan kamil, manusia yang sempurna. Lamun urang rajin amal soleh, dasarna iman insan kamil. Tapi lamun urang saling nasehatan, amar ma'ruf nahi munkar, saling ngawartosan kawargi karerencangan, urang teh janten jalmi anu mukammil, menyempurnakan orang lain. Tugas urang teh soleh diri urang jeung nyolehkeun batur. As-solihu wal muslih. Tugas urang teh kamil wa mukamil, sempurna diri urang dan menyempurnakan orang lain. Jadi kedah dihapus kata-kata ibu kieu nya. Kedah dihapuskeun nu penting mah urang bae batur mah teh salah. Nu penting mah urang jeung batur urang aja ku urang. Tah eta nu laras. Ieu tong aya kata-kata kieu bae batur nu penting mah urang. Tah eta teh salah. Nu bener mah kieu urang kudu soleh jeung ngajak batur supaya soleh. Tawassaw bil haq, saling menasehati. Lamun ibu soalna nyaliraeun ke kual ditaros pada hari kiamat. Nah didinya teu dakwah. Nabi oge ka emangna terus dakwah sampai emangna maut tetep didakwahan. Nabi teu soleh nyalira. Lamun Nabi soleh nyalira, Islam teh moal menyebar atuh. Nabi we hungkul meureun ka surga teh. Tapi tugas urang mah amar ma'ruf, ngajak kana kahadean, wa nahi munkar, mencegah kana kagawerengan, cegah. Ngaliputa urang sia salat, gebrik-gebrik cenah salat. Ngali budak orang nu istri tadi hijab cenah di kerudung, bisi ibu cilaka ge di akhirat, putra ibu ge cilaka, kudu cerewet dina kasayang. Entah aya kata-kata kieu geus teu bisa dibejaan mah mamah geus moal ngabejaan deui, tah eta salah, orang terus paling salah eta teh. Jadi tidak boleh ada kata-kata geus moal dibejaan deui ku mamah, salah eta teh. Terus orang tua mah dek budak nurut, dek budak teu nurut dinasehatan terus. Innama alaikal balag, tugasmu hanyalah menyampaikan cek Allah oge. Dek nurut teu henteu, kumaha hidayah taufik ti Allah. Ngan urang teh ngadugikeun nganasehatan, nyarek marentah, amal ma'ruf nahi munkar. Kenapa? Tadi dua, insan kamil sempurna ke diri urang, soleh ke diri urang, wa mukamil jeung nyolehkeun batur, dijamin moal rugi. Nu moal rugi sa nu iman, amal soleh, nu saling menasehati. Orang kafir rajin amal solehna, lain amal soleh, rajin amal baikna. Tapi teu aya iman disebutna amal baik orang kafir mah. Aya amal soleh mah khusus ke orang nu beriman karena didasari keimanan. Sebesar apapun orang kafir beramal baik moal ka surga angger karena teu aya iman. Karena urusan akhirat kudu dikaitkeun jeung keimanan, ku rukun iman eta. Ya, sedikit apapun orang muslim beramal soleh, anggar bakal ka surga, nu penting aya iman. Cuman kana neraka heula. Tapi urang mah kudu entong kana neraka heula, kudu iman, amal soleh, silih nasehatan, amar ma'ruf nahi munkar, salamet moal rugi-rugi. Eta tugas urang mah kamil wa mukammil. Sempurna diri urang jeung nyempurnakeun batur. Tong capek ngajak tah ayat-ayatna tentang kumaha kesangkan urang semangat ngajak kana kasayang. Teh ayat-ayat teh dihandap. Intina
surah Al-Asr mengingatkan ke orang sangkan orang terjadi jami anu rugi, supaya tidak jadi orang yang rugi dirinya sendiri dan merugikan keluarganya. Dengan cara apa tadi? Dengan cara 4 hal: beriman dengan keimanan yang baik, beramal soleh dengan dasari keimanan, dan saling menasehati dalam kebaikan dan kesabaran. Insya Allah kita akan menjadi manusia yang sempurna dan menyempurnakan orang lain yang terhindar dari segala macam kerugian. Jadi intina mabu, intina terakhir, umur diukur, napas dialas. Waktu modal yang Allah berikan kudu dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Nabi mah kapungkur sekilang Nabi terus dijamin surga sedikit tidur, dianggap amal soleh waktu nate. Padahal dijamin surga. Sampai cek Aisyah sampai bengkak kakina, dianggap wae tahajud, sedikit tidur. Ibu mah sedikit-sedikit. Nabi wae dijamin surga sakitu rajin ibadah. Tak urang can jelas surga nak meni hararesa ibadah teh. Nabi mah sedikit makan, rajin saum. Urang mah sedikit-sedikit. Beda teh sedikit. Jadi intinya mah manfaatkanlah, waspadalah dengan modal agar tidak menjadi orang yang merugi. Insya Allah yang faham Al-Asr pasti dia akan menjadi manusia yang tidak akan pernah merugi. Lamun can paham kene pasti bakal rugi terus menerus. Insya Allah. Demikian yang dapat disampaikan Ibu. Mohon maaf tidak kekurangan. Terima kasih atas perhatiannya. Insyaallah kita ketemu di lain kesempatan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagian teman-teman, mohon kita amalkan Quran surah 58 ayat 11 ya. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahullahu lakum. Hei orang-orang beriman, jika diinfokan pada kita, ayo kita share, luaskan supaya orang lain mendapatkan kenyamanan yang sama, maka cepat respon. Orang yang bisa meluaskan bagi orang lain, Allah akan luaskan titian kehidupan apapun yang amalkan dalam kehidupannya.